Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa Wilujeng patepang sareng Widya Ponika dina acara Warta Sunda. Warta nu baris dipidangkeun nyaeta tomat nu mutaro dibudidayakeun di Lembang. Sagedingeun tomat nu ilahar dijual di pasar tradisional, kiwari aya tomat nu beda tea, nyaeta tomat nu motaro. Hargana kawilang mahal, eta tomat teh nu dibudidayakeun ku Patani Lembang, tur dierong pangaji anu mahal. Tomat teh salah sahiji bumbuahan nu ilahar dijadikeun balang sayur atau sambel. Sakapeungke ilahar dikonsumsi langsung pikeun dibilas satu tas dahar. Hargana kawilang murah, bisa dibeli di pasar tradisional, kiwari aya tomat hasil dibudidaya anyar, ngaranna tomat momotaro. Patani di Desa Lembungsari, Kacamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, kiwari kecil ya, ngabudidayakeun tomat momotaro. Eta tomat momotaro mibada pangaji anu punjul. Di Lembang Lembang, tomat momotaro bisa tumbuh kualitasnya punjul. Di Lembang Lembang, tomat momotaro bisa tumbuh hade, samalah hasilnya bisa dipanen 3 kali dina jero saminggu. Parang mangsana panen, pupuk tomat momotaro hingga bisa sagaweah. Kudu luyuh kana aturan, sakan bisa awet serta pangaji anu tetap punjul. Tina ngaranna geus bisa kataksir, yen tomat momotaro teh hasilna lain tomat ti urang, tapi ti Jepang. Tumbuhna tomat momotaro kawilang langka di Indonesia, lantaran kudu ngaluyukeun hawa katut lingkungan di Indonesia. Mun kitu deui dina ngurusna, leuwih bangga batang tomat nu ilahar aya ti urang. Mata moal aneh upama harga tomat teh kawilang mahal. Eta tomat diebrekeun ku salah saurang patani tomat momotaro di Lembang. Upama dibandingkeun jeung tomat nu ilahar teh, tomat momotaro katangen beda, buah tina wangunna, buah tina rasana. Pun kitu deui hargana. Harga tomat momotaro jauh lebih mahal batang tomat sejena. Harga tomat momotaro bisa tepi ka 20.000 dina sakilona. Eta tomat teh rea dijual di supermarket nu aya di Jawa Barat. Mung sakitu nu kapihatur, wilujeng patepang dina warta nu bakal dongkap deui. Amit mundur, amit mungkul. Aya kecap disebut kapungkur, mau paeh ninggalkeun gadingna, mau gajah paeh ninggalkeun belangna, jalma paeh ninggalkeun amalna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.